Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu sareng ari anu kalimana eta arruku'u ruku makrunan bari anu dibarengan bitumaninati kutumanina. Hatta hayam tuh. Hatta tastakirro sehingga yen tumetep naon al-audu pirang-pirang anggahota qobla rob irosihi dina samemeh nyengkatkeun sirahna itu si jalma minar ruku'i tina ruku lil yang tidali kana itidal. Jadi memang cengkat tina ruku kana itidal teh kudu tumanina heula. Oh, mana? Wal wajibu jeung ari anu wajib pihi dina itu qiyam bit-bit pihi dina itu ruku lil qaimi pikeun jalma anu nangtung eta ayan hania yen ngancegkeun lain eta ayan hania yen ngadongkokeun itu si jalma yakinan kalawan yakin auzonan atawa zon bandal patihati dina sabada patiha inhina akholison kalawan dongko anu meles lain dongko karena nyeri cangkeng atawa karena ditindihan batur atawa karena tunduh. Hatta tasila sehingga yen tepi naon kapahu dua dampal tampahna itu si jalma ila rukbataihi kana dua tuurna jalma. Lau aroda lamun ngamaksud jalma wadoa huma kana nundena itu yadain alaiha dina luhuran itu rukbatai ingkana lamun bukti itu jalma airoki tegesna anu ruku mutadalal kholkoti eta anu mejuhna dedeganana ay salimil yadaini tegesna anu salamet dua leungeunna waruk bataini jeung dua tuurna wasunatu jeung ari kasunatanana eta ayasuya yen ngakur kenjalma pihi dina itu ruku ay ruku'i tegesna dina ruku zohrohu kana tonggongna itu si jalma wa unukohu jeung kana pundukna itu si jalma. Jadi ulah celenggu keur naon teh keruku teh biaya muda kurekaan yen manjangkeun si jalma huma kana itu zohroh jeung unukoh hatta yasiro sehingga yen jadi itu zohroh jeung unukoh kasopi hatin wahidatin seperti papan anu hiji. Wayan sobu jeng ngancegkeun itu si jalma sakoihi kana dua non sakoi bitisnya bitisna itu si jalma wafakdaihi jeng kana dua pingpingna itu si jalma ilal hukwi kana cangkeng nepi kana cangkeng ilal hukwi nepi kana cangkeng. Wayahudu jeng nyokot nyekel tuh, jeng nyekel itu si jalma rukbataihi kana dua tuurna itu jalma biadaihi kalawan dua lengena jalma ma'a tafriki aso bi'ihima serta nyarangken carang jadi nyarang nyarangken pirang-pirang ramo na itu yadaih. Ieu mun ruku teh kudu diancegkeun ulah dipengkolkeun sok aya geuningan. Anu masekon si sukuna teh. Tah ieu. Aya nu ieu. Teh ulah ieu. Ancegkeun teh biasa. Ramona dinaonkeun? Carangkeun. Aya nu naon? Lain nyekal tuur tapi nyekal pingping. Awe mah moal kaciri meureun nya. Asok tawa katingali. Kehalanganmu kenalin. Lalaki masuk sok aya itu.
Tuluy taprikon kalawan nyarangkeun wasaton anu sedeng. Ulah jebrat-jebrat teuing. Li jihatil kiblati kana jihad kiblat. Lianaha kana sanyana itu kiblat eta asyraful jihati pang mulia-muliana pirang-pirang jihad. Biala yahripa kurekaan yen henteu ngarobah itu si jalma sayan kana hiji perkara min hatina itu asobe an jihatiha tina jihadna itu kiblat yumnatan ka katuhu au yasirotan yasarotan atawa kakenca amalil qaidi anapon pikeun jalma anu salatna bari diu fa'aqalu ruku'i mangka ari had aqal ruku pihakihi dihakna itu qaid eta antahada yen malbahan naon jabahatuhu tarangna itu si jalma makana perkara ama marukbataihi anu aya dihareupeun tuurna itu si jalma wa akmaluha jeung ari kasampurnaanana had akmal itu naon tadi teh ruku kana jabahah anu caket itu jabahah eta muhadzatiha malebahanana itu jabahah mahala sujudihi kana tempat sujudna itu si jalma wa yaqulu sareng ngucap jalma fihi dina itu ruku subhana rabbiyal azimi kana lapad subhana rabbiyal azimi atas di dan dunia wa adnal kamal jeung ari pang handap-handapna kasampurnaan eta salah sumarot tilu pirang-pirang balik walau zada jeung lamun ngaleuwihan atawa nambahan jalma ala dalika kana itu salas kana tabukti itu zat eta afdolun leuwih utama illa iza kana kajaba di mana-mana bukti jalma eta imaman jadi imam mun salat sorangan 11 itu leuwih alus daripada tilu komo hiji mah kan daripada henteu teuing hiji teu naon model dina tarawih nih da tilu moal kaburu hiji we subhanallah kadang-kadang mah kabeh subhanallah we wungkul dina ruku subhanallah itidal subhanallah di sarua daripada henteu teuing daripada tinggalun. Painahu dasanya na itu imam eta la yazidu ulah nambahan itu si imam ala salas netepan kana tilu bigoiri ridol makmumin kalawan teu aya ridho na makmum payukrohu mangka dimakruhkeun naon aziyadah nambahan hina idin dina nalika bigoiri ridho epira tadi ya kamari dijajabkeun. Wasadisu jeung ari anu kagenepna etal ieu tidalu ieu tidal walau finnapli sanajan eta dina salat sunat. 8 barina nyulayaan libnil muqarri ka ibnul muqarri. Makrunan barina dibarengan bitumaninati kutumanina. Hatta tastakiro sahingga yen tumetep naon al-andau pirang-pirang anggahota. Qobla huwihi dina samemeh turuna itu si jalma ila sujudi kana sujud. Wal qaumatu jeung ari nangtung allati anu baina ruku tetep antara ruku wa sujud jeung sujud laisat eta lain itu qauma eta bi fardin fardu inda Abi Hanifata mungguh Abu Hanifah wa Muhammad sareng mungguh Imam Muhammad. Walakinahu jeung tetapina jalma eta asa'a nyieun goreng jalma idalam yakum di mana-mana henteu nangtung itu si jalma atawa ngalempengkeun itu si jalma solbahu kana igana itu si jalma. Kencang teuing teh. Waqala sareng ngadawu saha Abu Yusuf, Imam Abu Yusuf.
Iya ari itu kauma faridotun eta pardu. Hatta idza lam yakum sehingga di mana-mana tenang tung. Itu si jalma nangtungkeun atuh. Itu si jalma solbahu kana iga na jalma lata juzu tah temenang naon salatuhu salatna itu si jalma. Sabenerna ari itidal teh lain naon? Lain rukun eta teh. Teu wajib. Dari itidal mah panyelang antara ruku jeung sujud. Jadi lamun tas ruku tuluy sujud bisi ti sungsem. Jadi eueuh naon heula. Eueuh panyelang heula. Nu matak dina tumah dina naon dina itidal mah teu meunang ngaleuwihan tina bacaan Fatihah. Teu meunang. Jadi lamun ngaleuwihan tina bacaan Fatihah batal naonana salatna kajaba dina subuh da eta mah aya amrun jadid naon teh kunut ari kunut menyeteuna naon. Model dina diuk antara dua sujud eta ge panyelang sarua. Da hese ngitung sujud ka hiji sujud kadua tanpa aya panyelang diuk antara dua sujud. Maka dina diuk antara dua sujud ulah ngaleuwihan tina bacaan tasyahud. Amun ngaleuwihan tina bacaan tasyahud batal salatna. Gending pangna kitu sabab itidal jeung diuk antara dua sujud mah lain rukun eta diitungna. Gening ku musonib diitung rukun sabab musonib mah kaluar tina kaihtilapan ulama. Aya ulama anu ngawajibkeun, aya ulama nu teu ngawajibkeun kana dua eta teh. Mentak ari kaluar tina kaihtilapan teh pan sunat. Tak dibawa we ku musonib mah jeung eta na oge nu dua. Ngan eta batasanana. Lamun dina itidal ulah ngaleuwihan tina bacaan Fatihah, lamun dina diuk antara dua sujud ulah ngaleuwihan tina bacaan tasyahud. Tuluy wal wajibu sareng ari anu wajib pihi dina itidal eta aya uda. Yen ngabalikeun jalma ba'da ruku'i dina sabada ruku lima kana rukun atawa kana tingkah kana anu bukti it alaihi ka itu umma qoblahu dina samemehna itu ruku. Memeh ruku naon heula? Nangtung heula, tuluy ruku, balikeun deui kana memeh ruku, naon? Nangtung. Itidal ngaranna. Min qiyamin nyatana tina nangtung au qu'udin atawa tina diu. Walau roka jeung lamun ruku jalmaan qiyamin tina nangtung pasakoto tuluy ragrag itu jalma an ruku'ihi tina rukuna jalma qobla tumaninati dina samemeh tumaninah pihi dina itu ruku. Ada tah ngabalikan deui jalma wujuban barina wajib ilal halati kana tingkah allati anu sakoto ragrag itu jalma anha tina itu hala. Wat ma'ana jeung tumaninah jalma summa tadala tuluy itidal jalma. Fa in zada mangkalamun ngaleuwihan jalma alaiha kana tumanina amidan barina ngahaja aliman tur naon ternyaho kana haramna batola tah batal naon salatuhu salatna itu si jalma. Fa in sakoto mangkalamun ragrag jalma anir ruku'i tina ruku ba'da tumaninati dina saba'da tumanina nahado tahudang jalma mu'tadalan barina itidal summa sajada tuluy sujud jalma. Wasunatu jeung ari kasunatanana eta ayakula yen ngucap jalma fi hali rob'ihi dina tingkah cengkatna itu si jalma. Mina ruku'i tina ruku ngucap kana lapad sami Allahu liman hamidah. Sami Allah sami ate muga ngadangu salo Gusti Allah liman kajalma hamida anu muji itu manhu ka Allah. Sebab diburu-buru teh geuningan. Sayidina Ali nya. Sayidina Ali diburu-buru gara-gara nuturkeun aki-aki kolot Yahudi. Sugan reka masjid baroma teu dipihulaan. Ternyata mengkol ka gereja. Koplok cek Sayidina Ali teh. Baroma didagoan. Tapi pas lagi ka masjid, alhamdulillah cek Sayidina Ali teh masih kene kaburu.
Maka aya bahasa sami Allahu liman hamidah. Walakinna bit mana? Aeta qabala tegesna muga narima Allah hamida anu muji itu man hu ka Allah min hu ti Allah. Fa idza tadala mangka ulang kitu. Taqabala muga narima Allah hamidahu kana mujina itu man min hu ka Allah. Fa idza tadala mangka di mana-mana iti dal jalma qala tah ngucap jalma kana lapad rabbana lakal ham. Padahal panjang kita teh hamdan kabiron kasiron tayyiban mubarokan fihi mil usamawati wa mil ul ardi wa mil umasyita min syai'im ba'du wa yusanu olain eta mah. Robbana duh pangeran abdi sadayana laka tetep ka Gusti alhamdu ari sadaya puji hamdan kalawan pujian kabiron anu agung kasiron anu seueur tayyiban anu bersih mubarokan anu diberkahan pihi dina itu hamdun mil usamawati barina minuhan pirang-pirang langit mun dina rarakatan salat mah sapinuhna langit wa mil ul ardi jeung sapinuhna bumi nu minuhan pirang-pirang bumi wa mil uma jeung sapinuhna perkara syikta anu ngersakeun Gusti min syai'in dina perkara ba'du dina sabada ardun jeung sama. Wayusanu jeung disunatkeun naon ayya jaharo yen ngarikeun sal imamu imam pitasmi'i dina tasmi'na. Wayasiru jeung ngalaonkeun imam bitahmidi dina tahmidna. Entak imam kudu tarik. Sami Allahu liman hamidah. Ai robbana lakal hamdu mah teu sunat naon, teu sunat jahar tapi sunat ngalaon. Ulah baca Rabbana lakal hamd, salah eta lain sunat eta. Bi tahmid kalawan tahmid wa yasiru jeung nyamarkeun sal makmumu makmum wal munfaridu jeung munfarid bihima kana duanana ulah tuturuti makmum teh. Imam tarik sami Allahu liman hamidah makmum ge kumari gede sorana mah sok kalah ka jadi kaweur ka urangna ogena. Cicing tukangan imam geura. Imam sami Allahu liman hamidah saya tadi miluan sarua sami Allah nitari eta sok kawur ka batur komo ka masbok nu kakarek datang komo nupang tukangna naon sababna pangna kudu tarik sabab pangna kudu tarik teh sabenerna lain dina tasme wungkul dina takbir intikol nu sejen ogenan sarua eta teh. Kernaon alesanana sabab keur ngabatasi kapan ari anu teh kudu nuturkeun imam. Ari teknik dina nuturkeun imam sistemna teh ulah ngaleuwihan tina gerakan imam. Ulah ngaleuwih komo lamun ngaleuwihan dua rukun maka batal naonana berjamaahna. Ulah tinggaleun di kudua rukun anu bangsa pagawean tapi kudu turut anut lamun imam ruku maka si makmum ruku, imam ruku ulah kieu si imam si makmum hola ruku tuluy imam naon ruku atawa bareng mukorona itu teu alus eta ogenan tapi kudu imam hola ruku kakarek si makmum naon ruku eta disebutna muwafaqoh ngakuran jadi mah ngakuran dina salat mah kitu dina berjamaah mah mana nu jadi batasanana ke lamun tungtung takbirna imam kakarek si makmum naon ruku Allahu Akbar tahbarna si imam teh berarti ciri si makmum kudu naon kudu ruku ulah kakarek nyebut Allah si makmum geus milu naon geus milu ruku atau bakal miheulaan gitu. Jadi sajabatining naon ngabejaan teh eta batasan batasan muwafaqohna teh kitu sing apa komo jang saha mah jang awewe mah kapan teu kaciri imamna ogena. Mentak perlu lamun imam kudu nutarik takbir intikolna. Ngererepe imam teh. Allahu Akbar. Teka denge di aja. Usahakan jadi imam makitu. Wa ayyak nuta. Jeng yen kunut jalma fi intidali rokatil akhirati dina intidal rokaat anu akhir. Minas subhi tina sholat subuh kulayaumin dina saban-saban poe
Awas saban poe ieu teh nya lain sabulaneun. Saban poe walau qodoa sanajan eta salat qodo. Qodo ge sarua we kudu make subuh. Ngodoan salat subuh dina lohor make kunut kan ulah teu. Ba'da itianihi dina sabanda ngadatangkeunana jalma bizikril warid. Kana zikir anu geus kawarid. Warid teh maksudna nu tadi, zikir nu tadi. Robbana lakal hamdu. Fil i'tidali dina i'tidal wa huwa sareng ari itu zikrun eta ila min syai'in ba'du nepi ka lapad min syai'in ba'du. Wa minal witri jeung tina salat witir finis pisani dina satengah anu kadua min Ramadan natina bulan Ramadan. Ai fi i'tidal lima. Tegasna dina i'tidalna perkara yaqau anu tumiba itu ma witron kana witir linnis fil akhir kana satengah anu akhir min Ramadan tina bulan Ramadan pasamala pasamila mangka ngurung itu ma al itaro kana pirang-pirang witir birokatin kalawan sarokaat walaisa jeung teu aya naon al murad anu dimaksud eta al witrul waqi witir anu tumiba pihi dina itu nisful akhir palau kodo mangka lamun kodo jalma pihi dina itu nispu wutiro witro goyrihi dina witir salianti itu akhir lam yaknut tah tekunut itu si jalma wayasulu jeng hasil naon al kunutu kunut bikul lima ku saban perkara istamala anu ngurung itu ema ala duain kana doa wasanain jeung kana ngalem kakaulihi kakaulihi saperti ucapanana itu si jalma lapad Allahumma gfirli ya gofur. Fadu'a'u mangka ari du'a hasola eta hasil itu du'a Bigfiru kulafad igfiru asana arisana eta bigofurin kulafad gopurun. Wamisluhu jeng eta tetep pantarna itu lafad ayakula arien ngucap jalma bikos dil kunut kalawan ngamaksud kunut wa'fu anna wagfir lana warhamna anta maulana lapan. Wabdaluhu jeng ari kautama anana itu doa. Eta al kunutu kunut al masyuru anu masyhur. Wah, ulah kana doa teu bisa jauh teuing. Wa afdaluhu jeung ari kautamaanana itu kunut, kitu we. Eta al kunutu kunut al masyhuru anu masyhur. Wa huwa sareng ari itu kunutul masyhur teh eta Allahumma hdini fi man hadait. Wa afini fi man afait. Allahumma nun gusti ihdi muga nuduhkeun gusti nika abdi fi man sarta jalma hadaita anu geus nuduhkeun gusti. Wa'afi jeung muga nyalametkeun gusti nika abdi piman sarta jalma afaita anu geus nyalametkeun gusti kaman. Watawalla jeung muga nulungan gusti nika abdi piman sarta jalma tawallaita anu geus nyalametkeun nulungan gusti kaeta man. Wabarik sareng muga ngaberkahan gusti li pikeun abdi pima dina perkara a'taita anu geus maparin gusti kana eta ema. Waqini sareng muga ngaraksa gusti ka abdi syarroma kana gorengna perkara qodaita anu geus ngahukuman gusti kana ema. Innaka sanyana gusti tak tadi eta anu ngahukuman gusti. Wala yakta wala yukdo sareng henteu dihukuman saha alaika gusti. Wa annahu sareng sanyana kalakuan la yazillu eta henteu hina
sahaman jalma walaita anu nulungan Gusti ka eman. Walaya izu jeng temulya sahaman jalma adaita anu nyatru. Nyatru teh naon atuh? Mikakeuheu Gusti ka itu eman. Watabarok sareng maha berkah, watabarok ta sareng maha berkah Gusti. Robbana duh pangeran abdi sadaya. Wa ta'alaita sareng maha luhur Gusti. Palaka mangka eta tetep kagungan Gusti. Alhamdu ari sadayana puji. Alama netepan kana perkara. Qodaita anu geus ngahukuman Gusti kana ema. Wa hadaita jeung nuduhkeun Gusti kana ema. Astagfiru nyuhunkeun pangampura abdi ka ka Gusti. Allahumma nun Gusti wa atubu taubat abdi ilaika ka Gusti. Wassalla sareng muga maparinan rahmat Gusti. Allahumma ya Allah ala sayyidina kadunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad annabiyil ummi anu janten nabi anu ummi allazi anu bihi kalawan itulazi minan nari tina neraka najaita muga nyalametkeun Gusti wa minad dolalah jeung tina kasasaran hadaita muga nuduhkeun Gusti wa ala ali sayyidina sareng ka kulawargana Kangjeng sadunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad wa sahbihi sareng ka sahabatna Kangjeng Nabi wasallim sareng muga maparinan kasalametan Gusti. Rabbighfirli warham, rabbighfir rabbi duh pangeran abdi irham igfir muga ngahampura Gusti. Warham sareng muga mikanyaah Gusti. Wa anta sareng ari Gusti eta khairur rahimin pang sae-sae na pirang-pirang anu mikanyaah. Titik. Misalnya wasaminuna tu halaman 35 jauh. Wasabi'u as-sujudu marrataini fi kulli rak'atin makrunan bituminah wallahu a'lam bissawab. Bin fa'na bima alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi alana wa qorobati wa nafidina.